Lah deui aing nu kitu patut. Iji bet iji aing ngelawan Xbox, dicolok babuk colok. Beak taji sinergina. Kalem guys nya, lamun geus beak sinergina kalem dulu. Ku sabab naon? Ku sabab aing masih ada Petri sama Pang Babuk ya aji tah. Ayeuna urang sampeurkeun bago, urang deketan. Ngarah apa? Ngarah aya pasipan nu aingna tah dicolok, Petri colok babuk cek aing ge naon. Kasep. Kitu guys tutorial ngalawan Xbox. Catatnya balad, catat. XP rotasi dong, XP rotasi dong. Mata mu rotasi tah anjing pae si Alpha. Gelehin. Colok, babuk colok, Petri colok, kepret colok, nice Arlott. Gelo. Bagog cok si Xbox iji bet iji si teh naon maju-maju Xbox dikepret. Beak deui sinergina nya, catat tah guys. Oke guys, pelan-pelan saja guys, yang penting masuk. Pelan-pelan saja yang penting masuk, delehin aing di dieu. Dicolok, babuk colok, nice. Oh, ajig ieu aing rotasi eta deleh. Ajig aya si Gatot coy jeung si Adul, tapi dicolok, dikepret si Adul, babuk si Adul, dicolok, dicolok, gelo. Apakah kalian melihat Lancelot, cok? Inilah guys the real of Lancelot, Lancelot Arlot. Bagong teh salah jalan aing deh euy. Bagong all in. Ajig, ajig, cok, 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 tolong aing, cok, ajig, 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 cok. Nice, colok, colok, gelo. What the hell, man? Ajig, maniak di menit 9, jir lah.